Eta baru dak ayo nanya, awewe baru cikur gara siap. Dibawa kamu mana teh dah ke pasrah gitu. Ngomongnya teh kia, sok wae cenasa jelas we hitungan anak. Tuh dari disebut runtah mambu ngamak mana nunggi. Tapi kalakuan lu itu runtah. Na'udzubillahi min dali. Amit amit ting. Dongeng na asik kira. Awewe barau cikur gestarang dan modal zaman jahiliya. Make baju temara ratut majarkeun modern teh. Make bujal ditempokeun sagala rupa. Eta rewas teh marta ngobrolnya. Lamun ngobrol jeung maranehna aya nu teu apal naon ari mukna. Kacidapan perantis salat we teh nya. Bari seriting cikikik unggal peting ngariung ulin di juru diskoti. Nyiar lalaki atuh. Payah ya. Ditowel. Wanian di ciwit. Leuwih tarik deh malikan hatinya. Di traktir. Alah komohnya. Ajak kontan kontan hayu kawan rek dibawa ka mana nyapasrah tu marima asal inget cenah kudu puguh itunganana awewe model kitu naon atuh ngaranna dagening disebut runtah mah teu narima. Pada gohong negara blog kairanya dalam tiket bernyit bernyit rupa jalma kelakuan bagong hati impona sesegrok yang hidung gulin dinu poe karasepna menari bagong mahmon di bedel tengah kuik iya mah di bedel tengah kuik ngan ting cikiki pesa terserian. Ruksat komo si ipung makan resep na pisang gitu. ABG ABG asa bagi goreng patut. Panari oman mah.